Ayam. Tuang tahu pun. Ya. Jadi di Jakarta. Ya tapi di pabrik ayam. Mohon. Pabrik Jakarta. Pabrik Jakarta enggak jual tulang. Kayu. Ari ayam meser mah lah. 1 kilo sabaraha? 14.000. Kita mau pakai nugget. Ini ayam ya. Untuk kanyut lah, kanyut. Naon kanyut? Kanyut. Boga anta. Para hiji dagang bebek teh. Tilu. Apa dagang bebek tilu we nya? Aduh. Apa meuli bebeknya di mana? Oh, iwan bebek. Ti kene. Ayam macamna. Meuli sabaraha baheula? 30.000 hijina. Ayeuna rek dijual sabaraha bebekna? Bebek? Heeh. Aya 60. Jadi Abah kebagian 30.000 kali 3 80. Sabaraha bulan Abah ngingu bebek? Lami ada 3 bulan. 3 bulan. Ngalah 80.000 3 bulan. Ku naon dijual bebeknya teu nogan? Teriogi yang naon? Ya pangabutuh. Abah pangabutuh naon? Butuh hayu jeung kuring. Hayu ngomong ke dia. Boga bebek. Tilu-tiluna dijual. Butuh naon di Abah? Ayeuna mah butuh runtah Abah. Tuh pinuh. Kareni. Kareni. Tuh butuh runtah. Kun bae Bu. Haji, Pak Haji, Papa ih. Teu naon biasa. Can Haji. Coba entong rana mesin tepayuk butuh Abah teh seusaha sapa poe naon kuli naon baheula kuli bangunan dulu kuli bangunan ayeuna ayeuna henteu ngingu bebek we aya dahar sapa poe di mana di anak tuh kolot baheula teh kieu rajin aja. Kan gua tekun. Sok lamun dihitung ekonomi kalkulasi. Ngingu bebek tilu siki. Terus dijual. Tilu bulan. Ngalah duit 80.000 tilu mun payu. Mun payu 50 kan kebagian 60. Lamun payu 40 berkah. Kalau teh kitu geus gitu tenang, Bah. Wah, mau dihukum, ha? Si raja. Heeh. Semoga sabar si raja. 10. Oh. Ya, Abah teh nya engke lamun bebekna dijual ngingu deui mah. Kunaon? Kunaon mah ngingu deui? Oh, sawah. Ngingu deui. Ah, salam. Ayeuna Abah butuh duit jeung naon? Ah, patoyogian ada asin. Oh, jeung meuli asin. Oh, terus? Oh, meuli sameleun. Oh, Abah teh ngajual bebek jangan beli asin jeung sameleun. Bayangkeun atuh. Abah teu meunang bantuan, henteu. Hah? Meunang teu bantuan. Papungkul mah kayaknya gitu. Ayeuna henteu. Ayeuna meunang bantuan naon Abah ti pamarentah? Ya teh anu beras teh anu sembako. Sembako. PNT berarti, Pak. Bantuan pangan non tunai. Oh, nya. Duit mah teu meunang. Henteu. Meunang yeungkul ya dibeli cenah Abah ya, geus di dieu ya. Ku Pak Asep ya, jangan budak nang ngingu bebek, si Raja. Eukeun bae jeung hayamna. Bebek ngeyepek, entok ti teuleum, yeung geus nogan can. Oh, mah tak dijual ge teu nogan. Kunaon teu nogan? Kolot. Geus kolot, Sep ye. Geus dijual ka pasar we. Geus kolot mantak dijual ge teu nogan. Oh. Jangan meuli asin,
Jeng samelen. Oh, jadi itu dijual teh frustasi abah teh. Frustasi si abah ngejual bebek teh. Bebek nanti nogan. Frustasi si abah teh. Oh, ini akibat teh nogan bebeknya frustasi dijual ke si abah. Iya sahade, iya sahade ya abah naon ieu? Ya Bapak Bandung. Saha? Bapak Bandung. Bapak Bandung. Warung jeruk. Warung jeruk ngajual bebek nih ente. Bebek pulang barusan. Udah, geus meuli naon abah? Mau beli minyak tanah. Minyak tanah jeung naon minyak tanah? Untuk bakar sampah. Ngabakar sampah. Ya. Oh. Ayo Bapak terima kasih. Oh, terima kasih sekali. Geringan ngebakar minyak sampah kuat beli minyak goreng, minyak tanah. Beli minyak beleret. Oh. Udah kelot, Pak. Oh, iya, balelol. Balelol. Ini ribu kieu siapa? Ayo, salam leuk-leuk. Iya, iya, Pak. Ada minyak tanah itu ya? Aduh, apa jangan mengarepatkan. Aya ye duit lah. Iya, jeung beli minyak tanah. Aduh, iya aya duit. Iya aya duit. Ah, iya beli. Aduh, cuma payah kumaha. Oh, batak di batak kumaha. Jangan beli minyak tanah, Abah. Jajak Allah. Heeh. Kumaha kumaha? Gigi nadea. Hah? Gigi nadea ke ribu. Oh, kan baik. Assalamualaikum. Iya, iya. Ya, dek beli malah. Salam, Pak. Ayo. Salam, Pak. Pak. Ya. Ayo, ya. Assalamualaikum. Abah. Cukup? Ayo. Cukup muli asin, mah, tuh. Iya, Pak. Hah? Iya, bebek, rek dijual dahi. Ya, ya. Cik, cik. Ya, kadia, kadia, kadia. Iya duit meh teu beak. Abah meuli bebek nu alus. Ya. Abah ulah eureung ngingu bebek. Lamun eureung ngingu bebek engke abah pikun pisan eueuh urusan. Iya duit ku abah belikeun bebek kade nya. Bebek. Ulah mamek ulah. Naon bebek? Meuli bebek. Nya. Heeh. Meuli di mana? Aya kitu di dieu? Aya. Nu nogan. Ulah milih bebek anu teu nogan nu ngora. Atawa abah milih bebek babaya mending ge. Babaya. Apa babaya? Babaya teh bebek budak kene. Berikan bebek. Ieu jeungan balanja abah. Asin sabaraha asin? Ah, sakieu ge mahi balanja meuli asin. Mahi kan? Mahi. Bebek jual ieu nya. Kade ieu. Bebek balanja. Bebek. Aya naon hayam ieu? Hayam. Oh, hayam mah dibikeun jeung Pak Asep. Iya, Pak Sep, hayam. Hayam, weh. Wah. Halus, hayam. Bikang, ya. Hayam bikang. Waduh. Bung, ah. Pek, jen abah. Abah meuli bebek. Ya, kadek. Jangan balanya harus dibere. Abah tinggal meuli bebek, nah. Ya, bebek. Menangkan 50 ribu bebek di Cina. Menurut babaya. 50. Menurut babaya. Terus kabel, 10 siki, eta. Ya, banyak. Kan dia pakai mulai luk asin kayak mun payu tama eta. Ya. Kayak muli bebek 10. Sabara? 10. 10 siki. 60.000 kan? Muli 10 siki nu bae nu alus anu ngora keneh nu can ngenog. Nya? Ya. 10 cukup kan? Heeh. Ulah duit mah ulah diangerkeun kana beak. Heeh. Nya mending muli bebek. Sok atuh abah ngajual bebek mah. Alhamdulillah. Beresnya apa? Aduh jeung muli asin ngajual bebek. Kunaon ieu? Kirang jageur Bapak. Budak ieu. Kirang sehat. Kurang sehat teh. Nya budak abdi, bagus, ya teh kurang sehat. Hayang ngiru ka pasar. Nya hayang ngiring wae ka pasar nya teh. Pas galakan nya. Galak. Teu. Galak wae teh mah. Busuk ngulang wae pas pe beli pas kitu pas pe. Mun cicing kitu galak ka dieu. Adia. Di sauran ku bapak. Adia. Enggak. Eh, duit. Kalau ini urusan dia duit ke dia. Kurang ke dia. Duduk. Lain jadi kok ngapa? Jadi kemana?
galak cenah kurang sok galak. Galak. Bisa sok nongolan. Kita cai. Cai. Sok nongolan kayu geta. Omongnya tak apa kerana. Sampun dia maju. Walin terlah ke pasar itu. Ya balanya pasar bu. Besok tetap ya itu. Ya. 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 Assalamualaikum. Sehat mana? Amin. Amin. Ngawitan di dia buka teh mata guna kesasi. Alhamdulillah. Ayo mana sing sehat? Bobo di dia di toko. Kesasi. Dia tuh tuan gaduh toko. Ayo mana tas gaduh toko? Atos. Alhamdulillah. Kayong gaduh mana teh muni. Iya sangat. Namun, mohon mana sing sehat? Amin. Ayo. Ya. Ya, sam. Nahon. Mangga sing sehat pun bisa. Ayo, sam. Sam. Aku pengen. Masak cetek. Ya, sam masaknya. Itu habis pemeliharaan atau ayah? Nah, di kamar aja gak tukang tempe? Masuk aja. Tapi emang aja diinguh ya, Mas? Hah? Kok habis tes di iya? Dah kan, awin ini gak berkeran untuk ambil apa? Kedah nama digerakkan hari apa? Tutup, dibersihan, silalatu, munifirin. Atas, atas dicentuh. Tapi sok santen terus tarutup kok abi nganggo satu anu yang tuh iya itu terus tarutup warga nanti sedang ngabersihan lingkungan tempat dagangnya masing-masing. Aduh. Bapak atuh ieu kumaha ieu teh bare sembako mina naik. Naik. Atuh tanyakeun anak kanu ngajualna kunaon naik. Abi mah jeung masyarakat teh alim kartu hoyongan mirah sadayana di jadi masyarakat itu bosan seueur teuing tidak kartu. Tidak perlu dikasih kartu ya, yang penting harga-harga murah. Oh ayeuna nu naek harga naon wae nu naek semua. Oh semua naek. Wortel minyak naik, wortel naik, terus cabai naik. Oh, jadi tos meringankan. Jadi pembagian kartu mah ayah nu kabagian kabagian untung. Hari nu kabagian harga sererea, ayah nu menang kartu saware. Itu hari ku bapak disampaikan ya di ditu teh. Nah, bawang teh mini laleutik kieu. Baleutik jaba mahal. Lamun BBM naik, ongkos pasti naik. Harga pasti naik. Pokona mah ayeuna mah nya, ayeuna mah harga susu menonjol. Harga kacang kajepit. Harga kolor merosot. Lamun harga cabai naik ngomong rame, harga jengkol naik ngomong rame, harga baju naik mah ngajar dong gue tara protes. Kami jam 7-an kali itu tadi masyarakat teh gitu. Oh sok. Sok ibu ngomong sok ngecebrak sok ngomong. Engke me kadengin. Nya eta we nu penting mah BBM jeung sembako turunkeun. Yang ada imbas nama masyarakat alit. Oh teu kudu dibere kartu. Teu lah keur naon kartu mah teh teu mikal loba rapang. Nu penting mah murah sadayana. Siapa disampaikan? Sampaikan, direkam. Iya direkam. Lamun direkam berarti ia bakal diposting. Amin. Berarti disampaikan. Ya aspirasi masyarakat di pasar. Iya, leres. Gitu. Wios tadi kasih kartu ge, asal harga murah. Nah, gitu. Tuh,
supaya bisa sponsor. Harga-harga bakal murah. Lamun milih lurah nanu kolot, engke boga pamajikan disebutna emak. Jadi engke teh mah lurah. Ya nun, Pak. Ade, pokoknya bansos, Wio. Iya, Wio, sepenting mah murah. Oh, tong aya bansos-bansos. Tong aya nu murah-murah teh penuh sembako di pasar murah. Oh, teu kudu aya bagi sembako. Nu penting mah harga di pasar murah. Batara kapasihan. Batara kapasihan. Salah sasaran, Pak. Salah sasaran. Anu kedahna kenging teh kenging. Anu kuduna kanu janda tua. Jadi salah sasaran. Oh, disangkana bujal padahal bujur. Dimalurahkeun sadayana. Dimalurahkeun teu kudu dibansos-bansos. Sabab sok kabagian sererea. Anu kelayak anu eta. Anu layak. Ieu nu ngarombong pasti nu teu kabagian ya. Jadi kadang-kadang lu teboga teu kabagian. Da salah data. Salah. Nyalakeun komputer wae. Karena komputer teh aya operator. Oh, nanyakeun ka nyalakeun ka komputer. Nyalakeun ka komputer. Aya mah pilihan, Pak. Kumaha? Dulurna teh. Dulur RT nu meunang teh. Oh. Kumaha? RT euy, aduh. Kumaha? Ulah dek sabulah. Oh, dulur RT mararenang, cenah RT kasalahkeun di wae. Rumbungar meunang. Anu teu boga teu kabagean. Teu kabagean. Teh hari deuleuh. Paye, Pak. Paye sauh hari deuleuh. Katuratun, rampe. Kana Kang? Sahu. Sahu, Pak. Lajut YouTube. Lajut YouTube. Oh, Pak. Ibu ya, kan nonton YouTube. Ya coba betul lagi nonton YouTube dia. Oh. Itu cerita naon ini YouTube ieu? Itu yang anaknya gede, banyak. Anaknya berapa katanya? 8. Oh, anaknya 8. Dia lagi nonton YouTube saya, anaknya 8. Jadi si bapaknya si naon cenah ku abdi teh? Orang di KB. Oh, di KB. Orang mana ieu teh si bapaknya teh? Cipicung ke mana? Cirata. Kabupaten? Bandung Barat. Bandung Barat. Ibu namina saha? Yunengsi. Yunengsi. Bumi di mana? Di Warung Kandang Bumi. Di Warung Kandang. Ibu di Warung Kandang Bumi na. Mohon Sindang Sari. Iya, calana bumbu. Mohon. Kunaan calana bumbu. Nya tos iya na itu. Suamina kemana? Suamina sami bumbu di Payun. Oh, di Payun, dua lapak. Mohon. Tapi henteu nyandung salakina. Alhamdulillah, sami deui Pak Dedi. Namina teh. Tapi ibu meni rapi. Nah, eta halisna kuat ngajepatna. Ini sami sareng ibu mantri pasar tinggal ngajepat halisna. Nani marana. Mimpi, alhamdulillah. Aduh, favorit bisa gak sih bapak? Jadi ibu teh kanyahuan keur nonton YouTube. Coba dikali kanyahuan keur nonton YouTube. Terjauh-jauh. Oh, lagi nonton YouTube. Oh. Aduh. Aduh. Oh. Gaduh putra sabaraha hiji? Dua. Dua. Oh. Putrana dua, sarakola. Nu hiji mah tos nikah. Nu hiji deui. Nu hiji tos kaluar kemarin. Tos kaluar, nu hiji deui. Sabaraha sadinten nih teh kekengingan? 200.000 kotor. Untungna? Untungna kadang 50. Oh, kadang 50. Tapi dua anjing si bapak kan? Nuh. Anu rame nu si bapak di Payun. Sami lah iya. Sami. Oh, iya ngabungkusan nyalira? Nyalira. Oh, belina ibu kiloan.
mohon kiloan ya. Kiloan, bawang bodas, kiloan beli nah dibungkusan. Iya sabungkus kia seberapa? 2.000. Sabungkus kia 2.000. 5.000 tilu pami warungan. Oh pami warungan 5.000 tilu, mungkin ke warung dijual 2.000-an. Iya sami dibungkusan. Sami. Rajin ngebungkusan anak. Ayo ngebungkusan aku ibu di gram nih kumaha. Ya aku nyalir wae dikira-kira. Dikira-kira. Kunaon teh ganti ibu misalnya dagang emas di dieu teh? Aya modal na tuh, Pak. Kada bisa ngaranna masna Mas Rudi. Ya dibungkusan ieu. Sami eta Sami rajin asem. Bungkus asem kieu sabaraha? Sami, ieu na hargana. Hargana sami. 5.000 tilu. Oh, 5.000 tilu. Oh, ieu teh. Waduh. Ibu nonton YouTube nggak dinten? Nggak dinten. Kupamit ayah nu meser nonton, gitu. Nah sampai ka ken. Anu pangramena cari tanaun YouTube. Iya. Si Febri. Oh. Sarang si iya. Egi. Nah. Oh si Egi si Febri. Terus? Sarang iya nonte. Lap dayanya. Anu iya teh. Bapak nate nu burut. Bapak anu burut. Anu orang Subang apa orang mana sih laf deui? Mana? Anu kamari dinten kaping 12 muhun, kaping 12. Oh, Mang Ohim. Urang Garut. Urang Garut. Oh. Tapi kan di dia di Purwakarta. Di Purwakarta urang Garut burut eta teh. Tukang es. Muhun. Ibu salakinan teu burut. Alhamdulillah teu. Teu biasa. Ayaan. Ayaan. Panjang ponok. Oh, si bawah. Panjang ponok? Ya sedang weh. Oh sedang. Raos? Ya gitu weh. Oh. Oh. Ya sang gitu. Tau sabar tahun nih dia? Genep tahun. Genep tahun di Barangali. Kapungkur, ibu Kapungkur jualan di mana? Si bapak unggul di Pleret. Oh di pasar Pleret. Dipindahkan ke dia. Adi iya ngiring. Ngiring. Si bapak nak kios nyanak di Payun. Nten tu kios. Iya, dagang di Payun unggul. Ibu mayar naon di kios iya. Kapungkur teh cuman iya unggul tempat iya kan asal nama nu Batur. Oh. Iya kena. Oh ibu beli nu kios Batur. Cuma sabaraha ngagentos hadiah na hungkul kaya na hungkul sabaraha 1 juta. Oh kiosnya kios Batur ditinggalkan diasian ku ibu bayar 1 juta. Gitu bayar 1 juta nya jadi terus lancar lumayan lah 50.000 sehari ya, lamun si bapak 50.000 100.000. Wah 100.000 mah hirup kurang mana ibu teh? Kurang senang sari. Kurang senang sari mah cukup duduk di lemur mah. 100.000 ya. Sadinten mah. Ya hadiah kamu ibu nonton YouTube abdi. Oh iya atur nuhun ya Pak. Oh. Atur nuhun ya Pak. Oh. Alhamdulillah. Oh, aduh. Aduh, oh, nih lagi nonton YouTube saya kasih hadiah. Ah. Aduh. Mayan lah. Bapak ya, atur nuhun. Yeah, gitu. Ya, sang ibu. Aduh, upami carogi ibu hayang dibere gede hadiahna kudu burut heula. Aduh, teraskeun deui nongtona. Aduh. Anu pangributna bulan ieu carita naon nu ribut? Anu hilap deui nya. Carita pasé ajeng tukang naon? Di pasar Bo. Oh, tukang naon? Tukang parkir. Iya, benar. Hiji deui tukang naon. Anu najong dagangan tukang naon? Tukang sayuran. Tukang buah. Apa li judul-judul raya? Tukang buah. Tukang bangun ya kena. Anu genu tukang sayuran. Pengkerenana iya nonte tukang bonteng suri. Wah benar. Apa leta judul?
Kuotanya siap sabaraha ibu? Asal dipaketkan. Kepaketnya sabaraha? Samingon. Samingon. Sabaraha? Ya kadang meser 50 gitu. 50 ribu. Meser kuotanya. Oh aduh. Jadi ya dagang biaya bayar kuota per minggu 50 ribu. Waduh. Sama jenuh pak, ya kena, ya kena pamit ayah namanya. Jadi resep tinggal di YouTube teh. Resep, ya kena. Oh, alhamdulillah. Ya bu, mangga bu. Ya mangga, temun ya pak. Ayah si pelangkung laku dagangana. Ya siap, mohon.